Ngalikeun urang milu sahur rokok 2 bungkus susu geus beledis 2 gelas aduh mah beak 2 gelas aqua ledis 2 pers 2 bungkus ledis rokok ledis kumaha ledis aing ya sahur kumaha aduh. Iya nabuh si Berta ya raos kia ABC rokok jarum. Yo, aduh, yo kopi jangan jarum gaya di bitur. I anjing satu nangis kadi, ayo. Raos ya, ngeping ke rana ya. Yo, kian orang dinyaki. Jalan-jalan, Fit. Muntas. Wah, muntas. Jaga di jalan. Anjing teh tak ada.
Khusus nama ya di calling-calling ke dulur orang. Khusus nama kasih guru teh. Dedes cilopang teh. Dedes kape. Dedes kape saung balong teh. Alhamdulillah rungkut. Rungkad sayang. Rungkad. Kasih guru terus kasih uke ka si Iping, ka Hasan, ka Om Jin. Kak si Mang Acep, Kak Bah Empo, Bos Dede, Bos Dede, Kak Bos Dede, Bos, ya Dede Kafe, aduh, tumbang, Bos, terus salam nadi, Kak Orang Sumedang, Kak Acuy, Kak Uce, Kak Nci, terus Kak Orang Margawati, Kak Bos Ato, Kaib, Adin, Said, terus Kak Orang Cikajangna, Kak Ari Pordes, Kak Daniel, Kak Pawawan, Kak Sandi, Kak Asgar, lah Pak Haji Kandi, Kak Haji Odong, terus Kak Orang Yena, Kak Nucaketna, Kak Bos Andri, Haya, Nden, Wahyu Padilla, terus Kak Ye, Kak Ye, Kak Asep Oyi, aduh Asep Oyi, Asep Oyi, Kak Asep Oyi jeung Kak Isep. Terus ka urang ieu, kilawuna ka Dani. Dani ka Ujang Gip, awo. Terus risade bilih anu teh ye. Anu eta iya, halo, halo sareng Neng Eca Intan. Salamah. Di Abah Garut ye. Nama ieu yeus pas sore di pasian milik Kabuburit dari Bah Garut. Tanggung sih guru. Ieu karek setengah hari aing. Karek kencarkeun. Poin. Bah tuh tinggali Bah. Aduh, Bah tuh karek menang sakarung ieu di kape Bah, kape bupati. Lain miliknya Bah bisa teu bersama kieu.